aya nu atos tandur deui, kamari tos panen, bener tos tandur deui. Kumaha ieu teh kondisi tatanen urang teh? Ai tanena ayeuna mah alhamdulillah hasil. Hasil mah. Hasil mah masih stabil. Nuhun. Kiat keneh 7 kilo per tumak gitu. Oh, rata-ratana. Ngan pangaosegona langsung merosot, cuman Merosot. opat genep langsung ti petani teh. 4 genep, 4.600. 4.600. Nuhun. Biasana mun pasar sae? Biasa pasarna teh 55, 57, 58 gitu biasana teh. Pade sae urang Mohon. teh nya. Ciherang kan sae. Sae nya syarat tahun ieu we merosotna teh. Mohon. Nama dua kali nyarang ayeuna lah. Nyarang. Terus dianjuk cenah. Ya jaba dibon ku banar-banarna Oh, teh. dibon ku banar-banar. Ku banar-banar teh. Da teu teu pajang atuh naon? Sanes teu pajang telat nyuruh balanjana. Nu balanjana telat. Pasaran teh ke pasar Jakarta ayeuna. Mohon. Kadang-kadang 2 minggu sekali. Oh. Bari tutup deui, 2 minggu tutup deui. Oh, karena pasar PPKM sih namanya. Mohon, tah eta nu jadi supply terganggu. Oh, terganggu supply, supply logistik tak bisnis teh gitu. Panen ini akibat PPKM jadi dianjuk. Di bon. Di bon gitu hasil pada harga mira terus harga di bon. Mira bari di bon aduh. Padahal padi Ciherang ini masih salah termasuk kualitasnya kualitas stabil bagus. Gitu. Kalau hasil panen alhamdulillah. Alhamdulillah hasil panen masih stabil lah. Masih stabil 7 ton 8 ton baru sehektарnya. Mohon. Ya, masih stabil. Stabil panen. Mudah-mudahan ya hatur nuhun ya pengakuan mudah-mudahan direspon oleh pemerintah iya, iya. Bahwa kenyataannya memang distribusi pangan ini menjadi masalah menyangkut kepada keuangan iya. Petani. Karena petani kecil, harus lagi ngeluhnya gitu lah. Lah, karena keuangannya. Jadi bandar-bandar besar itu waktu ke Jakarta itu telat lakunya gitu. Misal di sana juga sampai ke 2 mingguan pan di bon aku orang-orang ya. Toko teh gitu. Ada permasalahan likuiditas akibat ini. Gitu. Jadi biasanya lah cash. Kalau sekarang mau nunggu uangnya gitu. Ya. Padahal harus berjalan untuk bayar. Ya, yang tandur jadi kan putarannya nggak cepet ya. Ya, benar, putarannya. Hatur nuhun Pak Ali. Iya, iya. Semua hampir semua rata-rata itu lah. Mudah-mudahan didangu ku Kementan, ya. Ku Pak Ridwan Kamil, ku Pak Jokowi, didangu hatur nuhun. Profesional. Atosna tos tani ti alit dugi ka ayeuna. Tapi posisina gaduh pare sawahna ngan sakedik nya. Sakedik. Paling cuman lah gaduh sawah. Bahuan kurang lebih 500 tomakan, 500 tomak. Kan ngagarap sampai ka 4-5 hektar. Ngagarap 4 sampai 5 hektar berarti maro ti maro dari orang-orang orang kota yang punya gitu lah. Ya, ya, orang kota. Orang kota tapi bagernya orang-orang orang abang jauh orang. Orang Sunda. Orang Sunda. Alhamdulillah masih kepemilikan masih ada di orang masih lokal. Masih orang pan orang Buah Batu gitu orang ada Buah Batu. Jadi alhamdulillah sawah-sawah di gitu. Dia mah masih keneh orang kota nu nyaah kanu tani. Iya. Tetapi posisi petaninya sendiri Pak Olih oge kan 500 tumbak kagungan yang kepunyaan sedikit gitu lah. Nyewa sanesna. Tapi alhamdulillah iya harus disyukuri, tapi harus menjadi perhatian bahwa untuk petani profesional saja untuk memiliki sawah 1 hektar itu tidak perlu mudah. Strategi pembangunan yang bagus. Kumaha soal nyetong jatan marhaen nya. Iya, iya gitu. Nyetong jatan marhaen atau data selami Indonesia Merdeka teh. Itu hatur nuhun. Ngajelaskeun padi gerpis 01 teh hampir sami aya wangina teu terlalu menyengat daripada pandan wangi. Janten termasuk pare nu raos. Kelas premium. Kelas premium amun di superstore di toko swalayan hargana teh 25.000 per kilo. Janten ieu kanggo petani sae pisan pilih ke aya macam-macam pilihan, aya pandan wangi nu langkung wangina pandana karaos pisan, aya gerpis 01 nu teu pati tetapi tetap raos pulen. Janten inovasi-inovasi para kesepuhan nu tarurun gunung ieu akan memperkaya bentuk pangan di Indonesia. Mudah-mudahan bagi Jawa Barat kanyaah sumbangsih bibit nati Baduy, kanyaahna Pak Endang Sulaiman kanggo petani Jawa Barat ulah diical sawah teh margi wajib manusa mah tuang komo amun tuang raos sareng Uyah wae siga urang-urang baheula top nganggo sambal melak nyarira lalabanana. Hatur nuhun. Petani, Petani, pejuang ketahanan pangan negeri. Ketahanan pangan negeri. Yes. Petani hidup, petani. Hidup petani. Nuhun.